Dengan neta DPC organisasi angkutan darat atau Organda Kabupaten Bandung Barat ngarawuh halatan kalekena pihak nu boga wewenang lebang ngurus muka trayek angkutan anyar anu lah tapi kemang tahun-tahun padahal kebutuh transportasi umum ka masyarakat di Kabupaten Bandung Barat kawas ka komplek Pemda di Mekarsari Ngamprah tur lelewak pakidulan tacan parti karoris. Organda Bandung Barat masih bajoang muka trayek anyar di wewengkon Bandung Barat. Aya dua trayek anu jadi prioritas anu geus diusulkeun ka pamarentahan Kabupaten Bandung Barat ngaliwatan Dinas Perhubungan. Sanajan kitu tepi ka kiwari nincak taun katilu eta usulan trayek teh tacan medal keneh. Sakumaha anu ditembrakeun ku Ketua DPC Organda Bandung Barat Asep Dedi Setiawan anu diwawancara satu tas mucab Organda Bandung Barat di Batu Jajar, Rebo Beurang. Asep ngeceskeun dua trayek anu diusulkeun nyaeta jalur Cimareme Ngamprah, turta Gunung Bentang Saguling. Wewengkon di eta jalur teh potensi panumpangna kawilang gede turta tacan kasabaku angkot. Kukituna masyarakat anu boga karep ngajug-jug ka kantor pamarentah Kabupaten Bandung Barat pikeun ngurus administrasi kudu ngaluarkeun waragat anu mahal lantaran akses transportasi anu aya ukur ojek. 2018 ini kita akan maksimalkan pelayanan kita kepada publik khususnya transportasi. Dan kita juga banyak PR yang belum diselesaikan seperti trayek Cimareme Ngamprah. Ya kita juga kan harus pro rakyat ya. Sementara apa artinya kita Bandung Barat dimekarkan kalau masyarakat masih susah. Ya transportasi masih sulit gitu kan. Nah contoh misalkan ketika mungkin trayek Cimareme Ngamprah nanti kita sudah terbit, otomatis masyarakat wilayah selatan itu akan terbantu. Di wewengkon Pakidulan Bandung Barat, angkutan umum tacan bisa asup ke Saban Lelewek di Kecamatan Cipongkor, Katut Rongga. Jalur existing di tepi kidul Kakarangambah Batu Jajar Cililin, turta Cililin Gunung Halu Cipongkor. Padahal dumasar kana panalungtikan pihakna, infrastruktur jalan di Pakidulan di Bandung Barat geus hade, turta merenah upama diliwatanku angkutan umum. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.